Mah rek karit heula mah. Oh, sok atuh rek ngarit mah. Geus beurang gitu ya. Oh, sok atuh burukeun. Nah, ha Bapak. Ngarit teh mending ngagaya kitu. Oh, ada panas ngarit teh atuh. Panas. Oh, kok mau beurang kieu Mending mah. make baju alus ngarit teh aduh. Aing meuni rupa-rupa ah. Ada sia janjiannya si Neneng. Wah, nya tah poe kieu imahna tara boga pikiran wae. Oh, sok-sok burukeun geus kaburu hujan atuh. Oh. Ya, urang ngirit heula ngaritnya. Ah, sok atuh. Hah, aing curiga. Maknya ngarit make baju alus. Ah, ieu mah mamung non pasti ieu mah janjian si Neneng. Aing intip si awas si Edi. Hah, aing curiga euy. Maknya euy tara-tara da ngarit make baju alus. Ah, sia disusul ku aing. Deuleu si Edi. Tong macam-macam si Edi jeung aing mah. Tungguan si Edi. Pasti udah janjian si Neneng ieu mah masalah sia. Awas sia Neneng. Kemana Mang Edi teh nih gila? Eh, ning Neneng geus nyampak ieu di saung nih. Tadi atuh di atasan meni Oh, kararese. itu pan besi eta deui lah pan apa meureun pamajikan curiga Tah wae nih. eta sok iraha atuh bade ngarit teh. Oh nya ke sekedap deui lah. Tenang Atasan wae, ieu nya. Ayeuna mah panas keneh nya. Cing nyalak cain teh atuh. Oh, heeh nya. Abi Haus dari teu bebekelan. Ah, teu besi curigaeun atuh. Moal cai ti ditu mah. Tah atuh aya nu abi. Ka mana ijahna? Duh, ausnya eta keur nyeri eueuh lah. Entak bisa nyantai ge gitu. Syukur atuh ari kitu mah. Enak teras di ka mana tuh? Abi bade ka wetan heula nya. Oh nya sok atuh. Tapi ieu teh bade aya galeuhkeun ka ditu. Nya sok atuh. Esekeunna nya. Nya. Ku abi di kantun nya. Ya siap, kayak ka dieu deui lah, teu ieu lah teu ka dieu deui lah. Siap lah. Tong ka mana-mana Mang Edi Oh, oge. nya moal atuh. Aya macam-macam ka aing. Nah. Pak, Lah, mani nutur wae atuh batur rek ngarit oge. Eta naon atuh ngarit teh masih keneh ngajedog keneh di dieu geuning eta can dieu. Da panas atuh. Can Pikiran teh. Ieu meni aduh Gusti meni ngagaya pisan Pak, urang curiga Pak. Mana mah curigaan wae ka urang teh lah. Geus kudu heuli atuh Nya, istirahat. curigaan. Ka saung mah. Ke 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 ke. Naon deui? Ai ieu jiga kandong si Neneng, Bapak mana si Nenengna? Wah, teuing atuh. Teuing-teuing sia disumputkeun meureun nya. Sok teangan. Neneng, keluar sia. Geus nyampak atuh mah Goblok di sia. dieu meureun. Wah, sia loba alasan mah janjian mah nya yang ngarit sia mah. Alasanna rek ngarit teh koplok. Jeung alasan segala kumaha ieu maneh. Heueuh eta jeung aya kantong si Neneng di dieu, ieu mah ngahaja di Teu nyaho. tinggalin di dieu sok sia janjian nya tadinya. Teu nyaho urang Teu mah. nyaho teu nyaho sia. Urang mah rek ngarit ngangiuhan heula ka dieu ka saung sakedeung. Ngarit. Lain urang rek init ngarit ah. Ieu cai saha ieu? Ah, Nah yang nginum oh, euy. teuing atuh. Aduh. Nek. Tunu euy. Ah. Nah, hanya ngadak-ngadak tunu ieu mah euy, ah rek sare heula atuh ah sakedeung mah. Ah. Wah, bener euy molor tah nginum cai teh. Alus obatna, anterkeun ku aing kantongna ah. Meh teu jadi ribut wae. Enak kantong abi teh. Oh, langsung aja tuh. Hah? Hah, kantongna ka mana si Neneng? Hah, euy. Kabobolan deui euy kantongna eueuh, ieu mah pasti dicokot jigana mah ku si Neneng euy. Atuh da meni Nginum teh jiga diselep euy aing mah goblok teh. Aduh euy kabobolan we aing. Hah euy. Ieu cai nah jiga aya serepan ieu mah euy. Disusul saku aing Edi. Neneng, goblok satungguan sia. Ku aing. Ngan gara-gara wae sia ka aing goblok. Neneng, Edi. Goblok sia. Aduh, ieu cai nginum.